ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la matluba illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Astaghfirullahaladzim, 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 wa atubu ilaih. Nyunkeun barokah Fatihah khusus kanu enggal ngantunkeun mapaseh. Mudah-mudahan ditampi iman Islamna ku Allah Subhanahu wa taala. Wala hadinya wa likulli niyatin sholihah bil barakati umil Qur'an al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Pasal ke-7 Ta'rif adat. Ieu teh mangrupakeun eusi dina bab nu kadua nyaeta terkait hukum. Sabada kamari dicaritakeun tentang syara jeung hukum syara. Ayeuna musannif arek tandang makalangan nyaritakeun adat jeung hukum adat. Memeh kana hukum adat urang perlu nyaheula naon ngaran adat. Patokan adat nyaeta ittisolun indar tibati sababi wal musabbab ma'asihati takhallufihi wa adami taksirihi. Ittisolun pa'antel indar tibati sababi wal musabbab dina nalika tumalina sabab jeung musabbab ma'asihati takhallufihi sarta sah sulayana ieu ittisol wa adami taksirihi jeung eueuh napakana ieu ittisol itu ngaran adat. Berarti tina definisi ieu aya kata-kata anu perlu make underline, make garis bawah sebagai stressing penegasan takrif definisi tina adat itu sendiri. Hiji ittisol paantel antara sabab jeung musabab. Dua irtibat ayatu malikna antara sabab jeung musabab. Nomor katilu as-sababi wal musabab ayana sabab jeung musabab. Nu kaopat ma'asihati takhallufihi sah sulayana. Nu kalima wa adami taksirihi eueuh napakanana. Ketika hiji perkara, ketika hiji kejadian mengandung 5 unsur ieu, mengandung 5 kaid anu bieu disebutan, maka eta perkara bisa disebut adat. Contoh, urang mah lamun nyeri hulu teh sok cager, sok adat, cagerna teh nginum bentang 7. Aya ittisol antara bentang 7 jeung hulu, aya. Mana?
bentang 7 diinum ku urang sehingga antel kana awak urang, antel kana saraf-saraf anu aya dina sirah urang, akhirna hulu urang cager ittisal. Irtibat pertalian aya, pertalian antara bentang 7 jeung nyeri hulu aya. Kumaha? Cek kedokteran, cek para dokter, bentang 7 teh mengandung parasetamol. Nu di antara khasiat parasetamol teh bisa nyagerkeun hulu. Irtibat. Tilu as-sabab wal musabbab. Mana sababna nginum bentang 7? Mana musababna cagerna nyeri hulu? Tilu. Opat ma'asihati takhulupi sah sulayana nahe bisa bentang 7 na diinum hulu na teu cager. Bisa deui hulu na cager tanpa melalui nginum bentang 7. Nomor kalima adami taksirihi teu aya napakanana eta bentang 7. Naon sebabna? Bentang 7 lain nu matak nyagerkeun nyeri hulu dan nu matak nyagerkeun nyeri hulu mah Allah. Terpenuhi 5 unsur tadi, terpenuhi 5 kaid nu tadi, maka hiji perkara baru dikatakan adat. Contoh deui. Geus adat euy, lamun ngadahar rujak isuk-isuk sok nyeri beuteung. Ittisolna aya, irtibatna aya, sabab musababna aya, sah sulayana aya, adami taksirihi nage aya, maka eta kajadian sah dilabeli sebagai adat. Ari adat nalika nepunganana sabab jeung musabab gampang sulayana sing tilik syarat ittisol teh tepungna syarat irtibat eta tumalina muntaya ittisol jeung irtibatna ta eta luar adat 5 hukumna. Jadi ittisalun indartibati sababi wal musabbab ma'asihati takhulupi wa adami ta'sirihi. Di dia musannif menekankan 2 syarat, hiji perkara disebut adat, hiji ittisal, 2 irtibat. Ittisal ittisal nyambung, irtibat aya pertalian. Sehingga lamun hiji kajadian tanpa aya ittisal jeung aya irtibat, maka eta kajadian teu bisa disebut adat. Kumaha hukumna? Kabagi 5. Engke aya di hareup. Contoh. Si A di dieu, si B di ditu, ceuk si A teh, gitu. Ari si B teh ujug-ujug ngajengkang. Ittisalna. Maka eta khawarik lil adat ngaranna, sesuatu anu ngabedah kana adat. Awewe aya awewe belah ditu, urang di belah dieu leunca we di kieu-kieu. Ya, bari babacaan awewe teh kikieuan giling gisik. Tah eta teh lain adat. Naon sababna henteu ittisal gitu. Jadi perkara bisa disebut adat itu manakala eta perkara menepati kana kaid anu 5, hiji ittisal, 2 irtibat, 3 wujudus sabab wal musabab, nomor kaopat ma'asihati takhulupihi, nomor kalima wa adami taksirihi. Lamun teu menepati kana syarat maka disebutna khawarik lil adat anu hukumna kabagi kana 5. Nah, langsung karena pasal ke-8. Khawarik lil adat. Ngabedah kana adat. Khorikun, ngabedah. Sesuatu anu teu biasa. Sesuatu anu teu mapai adat. Sesuatu anu ngaruang kana adat. Munti nabi eta mukjizat ngarana.
Mun memeh jadi nabi irhas ngarana, mun ti wali eta karomah ngarana, mun ti mukmin soleh maunah ngarana, mun ti kafir atawa ti mukmin fasik istidraj ihana sanajan kasedek. Tadi sesuatu anu merpati kana kait ittisal jeung irtibat hukumna kabagi 5 tah nu 5 terek disebutan ayeuna. Hiji, mun eta khawarik lil adat kaluar ti nabi atawa ti rasul disebutna mukjizat. Mana contoh? Rasul tiasa ngabelah bulan. Belah terjadi 2 falqah, terjadi 2 belahan. Nu hiji belah kaler, nu hiji belah kidul. Antara rasul jeung bulan teu ittisal. Nu kitu khawarik lil adat kaluar ti nabi ngaranna mukjizat. Mun memeh jadi nabi namina irhas. Kangjeng nabi nuju alit namu ka hiji bumi, eta bumi eueuh suguhkeuneun boga domba ge domba begung, eueuh cai susuan. Ketika sumping kangjeng nabi ternyata eta susu domba ngabadagan ngabareuhan diperos teh kaluar cai susu, eta teh lain adat. Ngabedah kana adat kaluar ti calon nabi namina irhas. Tatangkalan bisa uluk salam ke kangjeng nabi eta teh tengah bedah kana adat. Tatangkalan uluk salam mega bodas sok mayungan dina salirana pisan aya cap kanabian. Eta teh khawarik lil adat kaluar ti calon nabi pinabieun pirasuleun disebutna irhas. Jadi kadeta henteu kabeh mukjizat keanehan teh. Kadang-kadang artis disebut mukjizat teh kabeh. Kenapa kamu bisa terbebas dari selamat? Ini adalah mukjizat. Mukjizat waduk sia-sia. Mukjizat itu hanya kaluar ti nabi atau ti rasul. Mun kaluar ti calon nabi ngaranna irhas. Mun ti wali eta karomah ngaranna. Dicarioskeun dina sarah kitab Jawahir Tauhid aya hiji wali tepati-pati anjeunna nunjuk kana mega. Teras anjeunna bersumpah wae mega hujanlah, hujan pada harita. Eueuh ittisal, eueuh irtibat ngan kajadian nyata. Kaluar ti wali disebut karomah. Urang sering nguping manakib-manakib Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani sebagai Sultanul Aulia anu caket Saparwadi Pamijahan, anu mejehna Wali Godo Garut dan lain sebagainya. Gaduh keistimewaan. Kaluar ti wali disebutna karomah. 3. 4. Mun ti mukmin saleh namina maunah. Simkuring sering nyaritakeun ketika orang boga budak. Ayo weleweh budak teh, paranas awakna teh. Rek dibawa ka dokter duit teu pimahieun, rek dibawa ka puskesmas teu pimahieun keneh. Aya duit sabaraha ngan boga 15.000. Nu 15.000 teh nu 5.000 dibelikeun kana cai aqua, nu 10.000 deui di amplopan, torojol ka imah ajengan. Ajengan nyuhunkeun piduana pun anak nuju teu damang. Dibawa eta cai teh ku ajengan dijampean diinumkeun ka budak urang cager sapada harita. Awarik lil adat eta teh. Kaluar ti mukmin soleh disebutna maunah. Berata? 4-nya hiji mukjizat, 2 irhas, 3 karomah, 4 maunah, 5 mun ti kafir atawa ti mukmin fasik ngaranna istidraj. Mun akur jeung kahayangna, ihana mun teu akur jeung kahayangna. Kumaha eta? Urang boga panyakit datang ka sibah dukun. Kun,
Kaulah teh boga panyakit teh cager-cager cek dukun lagu belabog sulak kedua sempet cager pada harita nu kitu ngaranna istidraj. Efek teh gering deui dibawa ka dukun deui teu cager-cager. Kahayang nama cager tapi teu cager ngaranna ihanah kahinakeun da teu akur jeung kahayang. Jadi 5 teh sesuatu nu khawariq lil adat tingali sumberna. Mun kaluar ti nabi atau rasul disebut mukjizat. Mun kaluar ti calon nabi atau calon rasul namina irhas. Mun kaluar ti wali namina karomah. Mun kaluar ti mukmin soleh ngaranna maunah. Mun kaluar ti mukmin fasik atawa ti kafir disebutna istidraj. Mun akur jeung kahayangna ihanah mun teu akur jeung kahayangna. Jadi teu sakabeh kajadian aneh disebut mukjizat. Mus mujizat teu nalipak diri salat ge tara. Puasa ge bulang betong, wani nyebutkeun diri boga mukjizat. Salah eta. Paling oge istidraj, sungkunan ke Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillahi min dzalik. Mulahidah tinggal. Istidraj lamun akur jeung kahayangna, ihanah lamun teu akur jeung kahayangna. Tingali halaman 12 di ayat tabel deui nya. Ayat tabel. Ade sok amari seueur naroskeun kumaha cenah tabel. Tingali ta tabel halaman 12. Al-adatu hiji ta'rifna ittisalun indartibati baina sabab wal musabbab masihati tahulupihi wa adami ta'sirihi. Eta ta'rifna. Tuluy aya mukhraj minhu. Mukhraj minhu teh anu dikaluarkeun tina eta kaid, hartina teu menepati syarat pikeun disebut adat. Aya di contoh, eta contoh naon? Eta teh contoh mukhraj minhu, lain contoh adat. Tingali, hiji ittisal, pantel. Kaluar ku bahasa ittisal nyaeta tawafuk bid'ah. Naon ari tawafuk bid'ah? Sesuatu anu kebetulan bari hukumna bid'ah gitu. Mana contoh katotok juru pager. Kunaon si eta teh euy saprak cicing dima eta gering wae. Oh, paingan salah nyieun pager. Eta congo pager kalah ngarah kana lawang panto nya heueuh atuh sia teh geringan. Tanu kitu lain adat tapi disebutna tawafuk bid'ah. Amun kurang Cina mah disebutna teh feng shui. Wah, tuh pantes ya mah moal beunghar oge. Kismin saumur-umur. Nah kitu eta salah. Imah teh kuduna nyanghareup ngetan, ari kalah nyanghareup ngaler. Nya heuh sia teh miskin. Ta eta teh ngaranna tawafuk bid'ah, lain adat. 2. Indartibatin ayana pertalian antara sabab jeung musabab. Kaluar ku bahasa indartibatin nyaeta bid'ah jeung sihir. Mana contohna? Batu ali matak beunghar. Eueuh hubunganana antara batu ali jeung beunghar. Yo, lamun maneh hayang beunghar beuli ye batu ali Sulaiman. Ieu batu ali Sulaiman teh matak beunghar. Tah eta teh ngaranna teh bid'ah atawa sihir dina nyatana ge, teu kaasup adat. Jeung ulah ku bolo-bolo teuing. Bisi aya nu ka urang nyawaran kitu, yo bambu petuk yo. Matak beunghar. Yo cai mani gajah yo matak beunghar. Ieu mah si merah delima ieu matak beunghar. Aya ditempo imahna ge 3 tingkat. Heuh 3 tingkat teh imah panggung geuningan. Heuh tingkat kahiji paragi hayam, tingkat kadua paragi jelema, tingkat katilu paragi beurit. Cik mikir atuh. Lamun nyama eta batu ali matak beunghar kudu manehna beunghar pangeulana. Ieu mah don dijual ka batur, mata kitu ge bohong. Tong sok gampang katipu sia. Dikador-adoran ngan bambu petuk. Lompatan kaditu kadieu neangan cai mani gajah. Lompatan kaditu neangan caling bagong. Lompatan kaditu kadieu neangan si merah delima. Meh naon? Meh beunghar bid'ah nu kitu atawa sihir. Sabab irtibat.
Aya naon ngaranna teh euy? Jelangkung jelangse. Aya naon bobonekaan ditojos palebah huluna tek jelema teh nyerieun sirah nu di Jakarta teh. Dicocok palebah cangkengna jelema teh kesekeng cangkengna. Dicobok palebah bujurna jelema teh teu bisa cicing. Ta eta teh sihir nu kitu teh lain adat. Nu jelas hukumna haram. 3. Baina sabab wal musabab. Ayana sabab jeung musabab. Kaluar ku bahasana sabab jeung musabab nyaeta muqaranah. Kabeneran unggul. Mana contohna taneuh jeung batu. Tah ieu mah euy, yu urang ka pamijahan. Rek naon ka pamijahan? Ih, resep sia kaguha saparwadi. Rek naon kaguha saparwadi? Dina jero guha ceuk gaid aya tempat neuneun beas para wali. Urang keruk taneuhna cokot didinya bekel ka imah teuneun dina pabeasan, maka dijamin salilana moal hapa tina beas bakal loba beas, moal hese dahar. Ta eta teh muqaranah teu kaasup kana adat. Atawa batu sarua keneh jeung nu tadi. Aya batu pirus cenah jang kawibawaan. Aya batu jungjulung darajat cenah eta mah jang kapangkatan. Aya deui batu comong jang kawewe jeung nu sayena itu teu kaasup kana adat tapi disebutna muqaranah. Kitu nya, sabab teu menepati kana kaid baina sabab wal musabab. 4. Ma'asihati taholupihi. Sah sulayana kaluar ku basa sihati taholupi nyaeta hukum akal. Ari hukum akal mah kepastian eta mah teu bisa sulaya. Mana contohna? Wajib Allah aya. Netepkeun wajib Allah aya itu ladang akal, lain ladang adat. Naon sababna? Akal teu ngartieun aya dadamelan tanpa aya nu ngadamel. Sehingga ku ayana ieu dadamelan akal netepkeun ayana soni, ayana Allah. Walaupun ketika dadamelana eueuh nu ngadamel mah tetep aya. Ku akal ditetepkeun teh lain ku adat. Sabab lamun ayana Allah ditetepkeun ku adat, maka bakal sah sulayana. Naudzubillahi min dzalik. 5. Wa adami taksirihi eueuh napakanana tidak napakan. Bentang 7 teu boga tapak pikeun nyageurkeun hulu. Rujak teu boga tapak pikeun nyerikeun beuteung. Teu boga tapak kaluar ku bahasa eta nyaeta hakikat tauhid. Naon hakikat tauhid? Kabeh ge ku Allah. Lain adat eta. Hakikat tauhid kitu. Nu nyageurkeun nyeri hulu Allah, nu nyerikeun beuteung Allah, nu ngabeungharkeun Allah. Hakikat tauhid teu kaasup kana adat. Contoh adat dina kolom anu kaopat nyambungna kajadian tutung musabab kana seuneu sabab. Nyambungna antara seuneu jeung tutung eta lain tapak seuneu dan nu ngabogaan tapak damel mung Allah nyalira. Nu nyieun seuneu Allah, nu nyieun tutung Allah, nu nyieun tutung dina nalika aya seuneu oge Allah. Seuneu sama sekali teu ngabogaan tapak pikeun nutungkeun. Itu adat jeung khawarij lil adat. Pasal kasalapan hukum adat. Sabada beres urang nyaritakeun tentang adat, maka ayeuna tiba waktuna urang nyaritakeun naon hukum adat. Tepari amari urang geus nyaho hukum teh 3. Hiji aya hukum syara, 2 aya hukum adat, 3 aya hukum akal. Tah naon ari ngaran hukum adat? Sabada urang nyaho yen adat teh ittisalun indartibati baina sababi wal musabbabi ma'asihati tahallupihi wa adami taksirihi. Naon ari ngaran hukum adat? Isbatu amrin li amrin au nafyuhu anhu biwasitati takarruri bainahuma alal hissi ma'asihati tahallupihi wa adami taksirihi. Isbatu amrin netepkeun hiji perkara eusian, amrin dirinya teh hukum, li amrin kana perkara nu sejen eusian, amrin dirinya teh mahkum aleh,
au nafyuhu atawa ngeuweuhkeun amrun nu kahiji anhu tina ieu amrin nu kadua biwasitati takaruri ku perantara sering kapecakna bainahuma di antara eta amrin jeung amrin alal hissi menurut panca indra ma'asihati tahulupi sarta sasulayana wa andami tasiri jeung eueuh napakanana. Contoh tadi hukum adat netepkeun bahwa bentang 7 matak nyagerkeun kana nyeri hulu. Nah, sabab biwasitati takarur berulang-ulang gitu. Sabaraha kali urang ngadahar bentang 7 sok cager, geus kabiasaan gitu. Sabaraha minimal takarur, pamindah salah Jawa Tawi disebutkan minimal 2 atau 3 geus disebut takarur. Gitu nya. Ketika urang ngadahar buah-buahan isuk-isuk tok tuluy seueuh, tah eta geus disebut takarur ketika 2 kali terjadi, maka geus jadi adat kebiasaan pikeun urang. Oh, urang mah geus adat euy, lamun ngadahar buah-buahan isuk-isuk sok tuluy seueuh, itu cukup. Alal hissi. Ma'asihati tahulupi sarta sasulayana naon sababna pirang-pirang nyeri hulu teu cager-cager najan ngadahar bintang 7 atawa cager ku sorangan najan teu ngadahar bintang 7. Wa adami tasiri teu aya napakanana bintang 7 teu ngabogan tapak pikeun nyagerkeun nyeri hulu dan nyagerkeun nyeri hulu mah Allah. Itu disebut hukum adat. Hukum adat netepkeun perkara sejen tawa ngeuweuhkeun perkara tinu sejen kupeda parantos remen kapecakna sasulaya jeung henteu aya tapakna kudu nyata aya persambunganana boh dohir atawa batin nyatana dohir tutung kana seuneu disambungkeun batin sebeuh kana sangu disambungkeun mun teu nyata aya persambunganana eta bid'ah tawa khariqul adatna. Hukum adat teh netepkeun hiji perkara kana perkara nu sejen atawa nyabut hiji perkara tina perkara nu sejen ku pedah remen kapecakna sah sulayana bari henteu aya napakanana. Kudu nyata persambunganna mah. Boh persambungan anu dohir kadeuleu ku panca indra atawa persambungan anu batin. Kumaha contoh persambungan anu dohir? Tutung akibat seuneu, seuneu jeung tutung. Seuneuna dohir katempo ku panon, tutungna ge dohir katempo ku panon. Itu persambungan nyata dohiron. Aya persambungan teh nu nyata tapi nyatana ceuk batin. Seperti mana? Dahar jeung sebeuh. Dahar jeung sebeuh itu prosesna daharna mah dohir tapi sebeuhna kan batin eta mah. Da teu kadeuleu sebeuh meungan syukur karasa gitu. Teu sugan kadeuleu peujitna teh pinun teu. Sugan kadenge, sugan kaambeu, sugan kaletak, sugan karapan teu, tapi aya persambungan antara dahar jeung sebeuh ngan persambungan batin. Teu masalah sepanjang aya persambungan boh dohiron atau batinan maka disebut adat. Ngan lamun teu aya persambungan maka eta bid'ah hukumna atawa khawariqul adat anu tadi parantos dijelaskeun. Pasal ka-10. Pembagian persambungan adat. Bagian nyambungna adat aya 4. Hiji aya kana aya henteu lepat. Aya kana eueuh anu kaduana. Eueuh kana aya anu katiluna. Eueuh kana eueuh anu
contona. Contoh persambungan aya kana aya, saperti ayana dahar sebeu aya, cara rahet nalika nepunganana, seukeut bedog reujeng anu dikadekna, atawana saperti ayana cager nalika nu gering di tepungan ubar, sareng contoh saperti ayana tutung nalika seuneujeung nu diduruk tepung. Contoh persambungan aya kana eueuh, cara aya tiris peda simbut eueuh. Contoh persambungan eueuh kana eueuh, cara eueuh seger peda nginum eueuh. Contoh persambungan eueuh kana aya, cara eueuh tutung peda cai aya. Ari wujudna sakabeh kajadian, lain ku adat tapi ku pangeran. Persambungan adat. Persambungan adat itu kabagi opat gambaran. Hiji aya kana aya, sabab aya ngakibatkeun musababna ge aya. Dua aya kana eueuh, aya na sabab ngakibatkeun eueuh na musabab. Tilu eueuh kana aya, tina eueuh na sabab aya na musabab. Nomor kaopat eueuh kana eueuh na sabab ngalantarankeun eueuh na musabab. Di persambungan adat itu bisa aya kana aya, bisa aya kana eueuh, bisa eueuh kana aya, bisa eueuh kana eueuh. Opat. Mana contohna? Contoh aya kana aya saperti dahar ngakibatkeun sebeuh, daharna aya sebeuna aya. Tina ayana dahar ngakibatkeun kana ayana sebeuh, berarti aya kana aya. Atawa ayana seukeut bedog ngakibatkeun kana ayana raheut. Kitu nya. Da sanajan dikeureut ari bedogna teu seukeut mah moal raheut kitu. Jadi ayana seukeut jadi sabab kana ayana raheut. Ta eta teh aya kana aya. Atawa ayana ubar kana ayana cager tinu gering. Ubarna aya, cagerna aya. Itu persambungan aya kana aya. Dua, aya kana eueuh. Aya ngakibatkeun eueuh. Mana contohna? Ayana simbut ngakibatkeun tiris eueuh. Itu aya kana eueuh. Samangsa simbutna aya, maka tiris eueuh. Itu teh aya simut ngakibatkeun eueuh na tiris. Itu aya kana eueuh. Dua. Tilu, eueuh kana aya. Tina eueuhna sabab ngakibatkeun aya na musabab. Mana contona? Saperti eueuh kana aya, eueuh na nginum ngakibatkeun kana aya na halabhab. Kita eueuh kana aya. Eueuh sababna musababna aya. Eueuh nginum ngakibatkeun kana aya na haus, kana aya na dahaga, aya kana aya na halabhab. Nomor kaopat eueuh kana eueuh. Mana? Saperti eueuh na dahar ngakibatkeun kana eueuh na wareg. Di
aya kana aya sabab, aya musabab. Aya kana eueuh, aya sabab, musababna eueuh. Eueuh kana aya, eueuh sabab, musababna aya. Eueuh kana eueuh, sababna eueuh, musababna oge eueuh. Tinggal dina skema. Aya kana aya haneut, sabab aya simbut. Simbutna aya, haneutna aya. Aya kana eueuh. Ayana simbut, eueuhna tiris. Eueuh kana aya, eueuhna dahar, kana ayana lapar. Eueuh kana eueuhna tutung, sabab eueuhna seuneu. Eueuh seuneu ngakibatkeun kana eueuhna tutung. Di aya kana aya kana eueuh, eueuh kana aya, eueuh kana eueuh. Itu persambungan adat. Pasal ke-11 pada melan Allah dina hukum adat. Pasal itu sabete tadi. Ari wujudna sakabeh kajadian lain ku adat tapi na ku pangeran. Jadi eueuh perkara nu ngajengelek di alam dunia ieu. Eueuh kajadian anu tumiba di alam dunia ieu ku adat eueuh. Tapi ku Allah kitunya. Ku Allah ulah nyebutkeun ku adat. Kunaon corona leungit. Pan ayeuna geus bijil bintang kejora. Lamun geus bijil bintang kejora ceuk adat wabah leungit. Ta eta teh lain ku ayeuna bintang kejora. Ku satu ku Allah gitu. Ku Allah. Kunaon geuningan hujan? Pan tadi loba papatong. Tah ayeuna hujan lain ku peda loba papatongan ceuk adat lamun loba papatong sok tuluy hujan. Da ayeuna keur loba turaes, rusum turaes. Naon sababna itu turaes teh ceuk adat, ceuk kebiasaan itu penanda terjadilah musim dang darat. Babari musim itu musim hujan, aya musim halodo, aya mamareng, aya deui naon? Dang darat. Ari mamareng mah tina tina halodo rek kana hujan. Naon pancarobana disebut mamareng. Lamun saperti ayeuna tina musim hujan rek kana musim halodo, ngaranna dang darat. Cirina sok loba turaes di sana. Tapi kade terjadina musim halodo misalkan lain ku ayeuna turaes, lain ku ayeuna tongeret, tapi ku Allah. Jadi eueuh perkara anu jangelek di alam dunia ieu kecuali kabeh oge ku kersaning Allah adat teu ngabogaan tapak. Pasal ke-11 pada melan Allah dina hukum adat. Allah ngadawu, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Surah As-Saffat ayat 86. Artina Allah ngadamel kamarane jeung kana nu dipigawe kumarane. Atuh jelema teu kawan tapak sama sekali. Nu nyieun simut Allah, nu nyieun haneut oge Allah, nu nyieun dahar Allah, nu ngajadikeun seubeuk oge Allah, nu ngajadikeun seukeut Allah, nu ngajadikeun raheut oge Allah, nu ngajadikeun seuneu Allah, nu ngajadikeun tutung oge Allah. Tawallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah oge ngadawuh, qulillahu khaliqu kulli syai'. Surah Ar-Ra'd ayat 16. Ucapkeun ku anjeun Muhammad, Allah teh nu nyiptakeun kana sakabeh perkara. Gerapek omongkeun ku anjeun utusan Allah nu ngadamel kabeh kajadian nu akur jeung adat nu teu akurna wungkul Allah anu kagungan damelna. Damel Allah na adati lurupina ngawujudkeun anu nyambung ka hijina kaduana ngawujudkeun nu disambung tilu nyambungkeun mukminin ulah bingung. Pada melan Allah dina hukum adat sesuai jeung ayat-ayat anu tadi eusina ayat 3. Mana hiji Allah ngawujudkeun anu nyambung, 2 Allah ngawujudkeun anu disambung, 3 nyambungkeun antara anu nyambung jeung anu disambung. Mana nu nyambung? Seuneu.
Manu disambung tutung nunyeun seuneu Allah, nunyeun tutung Allah, nu nyambungkeun antara seuneu jeung tutung oge Allah. Itu padawalan Allah dina adat. Ayeuna dalam arti penekanan orang adat itu adalah ma'a adami taksiri teu ngabogaan tapak sama sekali. Ngan tetap sanajan kitu ngaran-ngaran adat wajib dihormat. Tapi yang dimaksud adat wajib dihormat teh adat anu menepati kana syarat nu tadi kaid anu 5 tadi. Tah tingali pasal ke-12. Adat kudu dihormat. Allah ngadawu laha makasabat walaya maktasabat, manfaat pikeun maneh naon dikasab ku maneh, madarat pikeun maneh naon dikasab ku maneh. Kudu dihormat ciri. Lamun isuk-isuk cek adat ngadares matak nyeri beteng nyamun tong ngadares. Haram hukum ngadares isuk-isuk. Nah bisa disebut ngamadaratkeun awak. Sabab cek adat ngadares isuk sok tuluy nyeri beteng gitu. Cek adat lamun kurang hees sok nyeri hulu sok tuluy geuring awak. Matak haram kurang hees pikeun aya we gadang bari teu penting gitu. Haram sabab bisi kasut ngajeremuskeun diri kana karuksakan. Sabab adat wajib dihormat. Manfaat keur manusa ku kasabna nya kitu deui madarat ku kasabna. Hukum adat eta wajib dihormatna, lamun teu tah jabariyah ngaranna nu ngeuweuhkeun kana pakasaban makhluk eta kafir jabariyah geus kaceluk. Kade lamun adat teu dihormat maka terjerumusna kana kelompok jabariyah. Kunaon maneh eta isuk-isuk ngadahar naon es pan sok nyeri beteng keun bae. Da es mah teu ngabogaan tapak naon-naon. Nu mantak nyeri beteng mah Allah. Mang pirang-pirang nu ngakan es tapi teu nyeri beteng. Kade eta. Itu teu ngahormat kana adat. Teu ngahormat kana kebiasaan. Kade bisi terjerumus kana golongan jabariyah. Kudu dihormat gitu. Jadi ketika orang geus nyaho adat, geus nyaho kebiasaan, maka kemudian orang bisa menghormati eta adat, menghormati eta kebiasaan. Kan kade kaemutan amari ngobrol-ngobrol dari sareng pimpinan umum Pondok Pesantren Huda Al-Wafi Kyai Haji Fahmi Fazda. Kadang-kadang orang sok salah niat kade. Ulah salah. Di ngaji tauhid teh lain jang nimang batur. Ngaji tauhid teh lain jang ngukur batur. Jang ngapirkeun batur, jang ngabidakeun batur lain. Tapi orang mengkaji tauhid jang ngukur tangtung nimbang awak sisieuna bisi gitu. Bisi ieu diri terjerumus kana kabid'ahan, terjerumus kana kakupuran. Naudzubillahi min dzalik. Kaeta. Jadi bedana urang jeung kelompok-kelompok Wahabi taruhlah begitu, urang mah mempelajari naon ngaranna teh tauhid itu jang nimbang diri sorangan, lain jang hukuman batur. Kade ulah salah niat. Pasal ke-13. Adat sok dipake dasar hukum syara. Kamari ge atos. Bahwa langka pagedug antara adat jeung syara. Naon sababna? Sabab adat sok dipake landasan hukum syara. Al adatu muhakkamatun bisyari. Hukum adat sok dipake dadasarna ku hukum syara. Contoh ieu ayatna wala tulqu bi aidikum ila tahlukah, haram nibakeun kana ruksak cek adat eta. Jadi hukum adat sok dipake landasan hukum syara. Di antara contohna dawuhan Allah wala tulqu bi aidikum ila tahluka, mane ulah nibakeun diri kana karuksakan. Ulah ngahaja-haja mane nginum es isuk-isuk ari nyaho mah matak nyeri beteu. Ulah ngadahaja-haja mane gadang teu pupugu bari eueuh gunana bari nyaho, lamun mane gadang teh sok tuluy nyeri hulu, sok tuluy asup angin jeung bangsana. Wala tulqu bi aidikum ila tahluka, syara nuturkeun kana adat.
Pasal ke-14 dalil nakli adat henteu napakan. Tadi dicaritakeun bahwa kaid anu terakhir tina adat teh ma'a adami tasirihi. Dalil naklina yen adat henteu napakan nyaeta surah Tobat ayat 5 hiji. Dawan Allah, "Qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun." Ucapkan ku anjeun Muhammad la yusibat teu keuna anak urang sadaya naon illa mah kecuali perkara kata banu geus mastikeun salo Gusti Allah lana ka urang sararea. Wa ari Allah maulana eta nu ngurus urang sararea walallahi jeung ka Allah falyatawakkalul kudu tawakal sal mukminun nu iman kabeh. Sama sekali adat teu ngabogaan tapak. Dalilna qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ieu teh mimiti dina ayat 7-nya, dina ayat 7. Baheula mah geuningan keur leutiknya kudu diapalkeun hiji aya ayat kursi, dua aya ayat 15, ilu aya ayat 7 jeung nu sajena. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ieu dalil nakli bahwa sesungguhnya adat sama sekali henteu napakan. Pasal ke-15 adat ceuk Sunda. Ya adat ceuk Sunda mah lobanya. Eta mah goreng adat. Eta teh adat Sunda urang tingali. Kecap adat Sunda opat larapna. Hiji adat kalakuan maksudna. Adat eta lamun dina hajatna nyeungeut menyan rejeng nyieun sasajena. Kaduana adat urup contohan lembur eta nyebut kana gula asin. Katiluna adat akhlak maksudna si eta mah adat gede ambekna. Tah nu tilu lain dasar hukum adat aya anu dipandang ku sara lepat. Nu kaopat adat munggu hukumna sambungan sabab rejeng musababna. Dina basa Sunda aya bahasa adat. Nah, sieta mah geus adat. Nah, sieta mah goreng adat. Gitu nya. Maka adat dina bahasa Sunda ieu teh opat larapna. Terapna teh kana opat. Hiji adat nu dimaksudna kalakuan. Contoh. Di lembur ieu mah geus adat lamun aya nu hajat teh sok nyeungeut menyan. Atawa sok nyieun sasajen. Tah adat dimaksud dirinya adalah kalakuan. Berarti sama denganna di lembur ieu mah geus kalakuan. Lamun aya nu hajat sok nyeungeut menyan atawa nyeungeut sasajen, itu adat. Nu kahiji nyaeta adat bimakna kalakuan. Assalamualaikum kabang kabayan nyaba kota Putun Ang Bahaji bade tumaros kumaha menyikapi nu berpendapat tentang masalah nganggo bahasa-bahasa jang jawokan tapi dimitian kumaca bismillah sareng boga tekad da inti nama ka Allah margi dara abdi Banten masih seueur kene nu nganggona da dalila cenah sanajan make jang jawokan asal dimitian ku bismillah jeung mentana ka Allah sedangkan nu kitu kasub sihir kene. Nah, di engke aya nya jang jawokan itu kasub kana sihir roki nya engke dipayun aya sihir roki jang jawokan. Eta cenah kumaha dimitian ku bismillah gitu nya. Mentana mah ka Allah ngan carana nu kieu. Tah eta teh upami dasar jahat tauhid mah kaasup teh kana mukmin jahil. Bodoh naon? Bodoh secara tauhid. Gitu nya. Jadi memang naon dibacana termasuk sihir kalebet kana dosa badag. Apakah kufur teu? Henteu. Sabab aya panyarandean mentana ka Allah ngan dihukuman jahil. Kitu tah Kang Kabayan. Hiji tanya adat bimakna kalakuan. Dua, dina bahasa Sunda aya di adat. Naon adat maksud dirinya? Nu dimaksud urup.
uruf. Ari uruf teh kebiasaan gitu. Contoh, di lembur eta mah kana gula teh nyebutna asin. Di abdi di ditu di Gunung Sawal teu meunang nyebut uyah. Adat di lembur abdi teu meunang nyebut uyah, kuduna nyebut asin. Ta eta teh adat di mana uruf kebiasaan. Kebiasaan lembur abdi mah nyebut uyah teh asin. Atawa di lembur abdi keneh cek adat berarti cek uruf, cek kebiasaan teu meunang nyebut batok. Cenah mah cek kolot baheula teu meunang nyebut batok euy urang mah. Tapi kudu nyebut teh unem nya batok kalapa teu meunang nyebut batok. Penasaran orang nanyakeun harita ka kolot kunaon cenah teh Pak? Di dieu make ulah nyebut batok. Tapi kudu nyebut unem. Nah, jawabanna sabab cenah aya tangka caringin badag. Nya aya tangka caringin badag, aya nu geugeuh cenah euy. Ngaranna teh Nyai Atok Rarang Kancana. Ya lamun disebut batok bisa disebut ngahina cenah kitu. Sebut kitu jadi nganyalengorkeun ngaran Nyi Atok jadi batok teu meunang cenah. Teh adat kitu teh disebut teh adat. Naon ngaran teh? Uruf kebiasaan. Lamun urang jalan-jalan ka Gunung Sawal tuluy tangkal hoe, teu meunang nyebut hoe, kudu disebut areuy. Lamun nyebut hoe, biasana jelema sok tuluy tersesat teu bisa balik. Ta eta teh adat cek Sunda, uruf eta maksudna kebiasaan. Jadi hiji tadi tah aya adat kalakuan, dua aya adat bimakna kebiasaan. Tilu adat bimakna akhlak. Mana contohna? Si eta mah adatna gede ambek, akhlakna gitu. Si eta mah adatna teh belikan. Si eta mah adatna teh korep. Si eta mah adatna teh siga kanyut. Apa kanyut? Kanyut gitu. Kumaha kanyut? Kanyut. Cok tepok kanyut. Pika geuleuheun gitu kanyut. Katoel saeutik nangtung, diberengkeun saeutik nyiduhan. Eta kanyut. Orang suku tidak ngor, beletak teh euy tak kana taon. Kana batu kebaloboran getih. Eta mata ngabantuan gumacek mata. Langsung neangan tangka cau rek disabet rek dialageutan. Leungeun ngabantuan langsung mesat bedog ditigaskeun. Bibir milu ngabantuan. Aduh. Tongong milu ngabantuan. Aduh, sagala milu ngabantuan. Aya anu teu milu ngabantuan anggota badan, aya naon? Kanyut, ngajedog we kanyut mah. Sugan milu bantuan. Suku aing dijeduk teh henteu, ngajedog we kanyut mah. Tetapi si kehet kanyut ketika manehna boga kahayang, kabeh anggota badan kudu milu mantuan manehna. Tapi si aya jelema nu karakter kitu ngaranna karakter kanyut eta teh euy. Ya, si eta mah adat teh siga kanyut. Tah, maksud dirinya adalah naon akhlak gitu nya. Tilu tadi. Hiji adat bimakna kalakuan, dua adat bimakna kebiasaan tawa uruf, nomor katilu adat bimakna akhlak. Tah nu tilu bieu lain dasar hukum adat, lain teu kaasup dasar hukum adat. Naon sababna aya dipandang ku sara lepat teu menepati kana syarat nu tadi. Dan nu dimaksud adat di dieu mah adalah sambungan sabab jeung musabab. Di ulah salah ngartikeun bahasa sing hormat kana adat. Adat nu di mana nu maksudnya? Anu dimaksudnya adalah persambungan antara sabab jeung musabab gitu. Lain adat kalakuan, lain adat kebiasaan, lain adat akhlak, lain lain merupakan sesuatu nu jadi landasan kana ayana hukum adat. Dibedakeun antara adat cek Sunda. Sebab adat cek Sunda itu bisa larap kana opat tingkatan. J adat bimakna kalakuan, dua adat bimakna uruf atau kebiasaan, tilu adat bimakna akhlak. Nu tilu eta teu kaasup landasan hukum adat, nu kaasup anu kaopat nyaeta persambungan antara sabab jeung musabab. Tinggal itah halaman 16. Aya ieu tanya tabel al-adat nu ka kanan hiji uruf atawa sunnatul kaum. Seperti tadi. Lembur eta mah kana gula nyebutna asin, lembur eta mah kana batok nyebutna unem, lembur eta mah kana hoe nyebutna areuy. Eta teh uruf atau sunnatul kaum. Adat bimana akhlaqus sahsiyah.
akhlak hiji jalma. Seperti tadi, si eta mah adatna gede ambek, si eta mah adatna koret merepet jahe, si eta mah adatna persis siga kanyut dan lain sebagainya. Ada totonden. Totonden. Ieu ge totonden lain termasuk sesuatu anu menjadi dalil karena hukum adat. Seperti mana? Lamun aya siit incuing, ciri erek aya nu paeh, totonden. Lamun aya bueuk disada, ciri aya jalma rek hamil, itu lain termasuk adat anu kudu dihormat. Nukat opat kebiasaan kaum, seperti mana? Di lembur eta mah mun aya nu hajat sok nyeungeut menyan atawa nyieun sasajen. Tuluy kabudayaan kesenian gitu nya, debus naon deui euy nu sok ngakan kaca teh kuda lumping. Nah itu teh lain adat anu itisalun indar tibat itu teh lain. Tuluy adat kalakuan hayawan. Hayawan seperti onta, kalakuan onta. Kumaha kalakuan onta? Lamun lalaki rek naik onta tara depa. Tapi lamun awewe nu rek naik onta, maka onta sok depa. Eta kalakuan hayawan. Atau maung, sakumaha gagahna maung, sakumaha bahayana maung, lamun aya tangkal kai kaboa, maka eta maung bakal bisa nurut. Matak biasana pawang baroga naon, tangkal kaboa. Tah eta teh naon? Adat, ngan lain termasuk adat nu jadi landasan hukum adat. Tuluy istilah indah syar'i aya deui adat menurut syara. Gitu nya. Adat menurut syara. Ari tadi mah adat anu lain mangrupakeun landasan kana lahirna hukum adat, ayeuna mah nu mangrupakeun landasan kana lahirna hukum adat. Mana hiji kapastian bisana kajadian. Seperti tadi naon dahar ngakibatkeun seubeuh, seuneu ngakibatkeun tutung, adat eta. Dua, ilmu pasti, ilmu fisika, ilmu kimia. Mana contohnya? Seperti lamun emas di awuran air raksa, maka emas teh leungit jadi tambaga we atau jadi kuningan we, tah eta itu adat nu kitu nu justru itisolun indar tibat. Jadi nu ka kanan eta nu lain adat nu dipake landasan hukum syara, nu ka kiri adat nu dipake landasan hukum adat dan hukum syara. Ilmu alam, ya ilmu alam, cek ilmu alam, lamun tutubuhan hayang hejo ngemplo, hayang alus buahna gemuk sing hade, tah eta teh termasuk adat. Mana deui ilmu falak, ya ilmu perbintangan, pikeun nganyaokeun buruj, ya aya buruj asad, aya buruj sarton, aya buruj naon deui sur, aya buruj adro, aya lain sebagainya 12 buruj. Ilmu falak oge kaasup kana adat. Ilmu tumbuh-tumbuhan, ilmu biologi. Ya, ilmu biologi, ilmu kimia, rumus-rumus kimia, rumus-rumus fisika, itu termasuk adat. Ilmu hayawan disebutnya zoologi. Bab ilmu biologi secara garis besar kabagi dua, hiji aya zoologi, dua aya botani. Zoologi itu adalah ilmu yang mempelajari seluk-beluk hewan, botani itu adalah ilmu yang mempelajari seluk-beluk tumbuhan. Mana nih ilmu kedokteran, ilmu paramedis itu termasuk adat anu mangrupakeun landasan lahirna hukum adat. Diwehan deui tina tabel nu ieu nu ka kanan eta adat nu tilu teh anu tadi larapna nu termasuk kana dasar landasan hukum adat, sementara anu ka kiri tah ieu adalah adat anu mangrupakeun patokan standar landasan dadasar lahirna hukum adat. Kantun pasal ka-16 syariat jeung hukum. Antun hukum syara nu katilunya. Alhamdulillah, mudah-mudahan manfaat. Hapunten tina kalepatanana. Wallahu a'lam bishawab. Rabbi fa'na bima 'allamtana. Rabbi alimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih alana. Wa qarabati lana fi dinina tawassalna bitta'alumi tawassalna bitta'limi antarzuqonal wasi'a wa antarzuqonal amana subhanallah.